Duh mamah nu ninggal hampura abdi hampura. Kami ibadah di rumah tangga doakeun abdi mudah-mudahan jalan kalayan, doakeun abdi mudah-mudahan sing salamina kali ini panantengan geulis anak mamah di batin bapak batin duh bapak dia pun tan lahir jeung kul bapak bapak moal aya abdi pamikeun aya bapak. Kalian doakan sekali di mudah-mudahan abdi sing janten kula warga anu bae. Panjang umur, panjang jodoh babari milik abdi. Abdi hayang hirup senang. Kabar. Tinang balung, kahayu peti. Bram, kaset, gelis, dirangkut. Tidak akan ditapi ku. Jum, kaset, sekat. Alhamdulillah, ulah aljodoh. Jalan kasayan kebagian di rumah tangga kamu hidup. Kalau ai salah kita pangeran di alam dunia wajib dihormati. Cekap bade dangar hiji, dua, tilu mangga bade dituang mangga itu teh sawios mah dituang atas lebat atas. Sango mohon dileus teh wae teh sawios. Ageung teuing nya neng, mohon sangona mohon manis saageung ieu. Siap. Arada angkat eta sango. Nah, posisi mangga angkat sango teras cakap gentap kanak neng oge cakap gentap anak kakak siap tapalkin wek tapalkin terus foto mister hiji dua a mangga bade dituan mangga putar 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 satu dua dia kan begitu 100 ku a sanak bagi dua sayang dibagi dua tak ada nama menang milik juga laporan kak mai istri udah dituang buat kenapa benten sok ngarendeng bisa setempu neng lah ngarendeng calik nang ngarendeng dapet bisa neng tadi mampak payun-payun enak mah ngeluapan nanti paling dia banyak posisi supaya tidak membosankan. Nah silih pikanya pikari dina siap ngeluapan neng tapi ulah ningali mana pan di luapan kapal dia siap angkat tangan siap ulah luhur teing bilih tanah taar neng atau napi tanah ambung neng ulah handap teing disi kana dadak neng ulah pinggir teing bilih tanah damis siap hiji cakatkan dua ulah pinggir teing kana pipi nah kalau serada sakit nama dua setengah terakhir mangga tahan tilu masa Allah pas akhiru repok jodoh sekarang mas AA sahiji dua tilu saya taheman kalas ka asih masa Allah pun bayang ucur obo masa Allah begitu romantisnya mayunan ke AA bendu pami mayunan neng bendu hiji dua tilu cara masa Allah Mister Kabi. Ya, suku hayam. Ayah sira. Sira suku hayam. Dada. Naoni. Tungin. Nah, sakali deui dina hidup rumah tangga, lamun kaing mikir kedah transparan. Rezeki leutik bejakeun leutik, rezeki gede bejakeun gede. Ayah hulu, ayah sagarupa pokona mah sarengkeun ka istri insyaallah bakal dimini. Urang betot kuduaan. Sekolot lamun kenging bakal kak panggede na bakal kenging milik rizki gede tapi tekitu oge panginten nuletik bakal kacanda ku anu gede supaya ada kekuatan maksimal harus berdiri sama-sama lah sok bari ngadeg bager sayang mudah-mudahan teu dua rada digoyangkeun saeutik tilu mangga ditarik lalaunan alhamdulillah kana gaun panganten acungkeun acungkeun kudu ngacung pamegat mata kitu ngacung keun wae teu ageung nawa diampihan ku emak alhamdulillah bade naon daging na bae daging naon daging ayam bae teu menang teu nang Allah ana ke daging pingping pingpingna kenging neng tagaan engke neng dengdekna ka katuhu aa dengdekna ka katuhu ieu urang gegel kuduaan nah ieu na ngegel pingping hayam oke oke bakal ngegel ping-ping ayam deh sok siap hiji dua tilu nah tahan a tahan a biasa dipoto a tahan a tahan neng tahan neng sambil lihat depan nah ningali ka payung kana tahan neng kamera tahan a tahan ya. Tahan tahan a. Tahan teka dan bager dina rumah tangga ulah ngamarojeng ja geus diikarkeun dina hate yen rumah tangga kasih a geus ya kasih neng bager oge eta endog teh hiji barang anu loba mangpaatna dituang dileut ku sahabat insyaallah bakal jadi manfaat kalayan jadi kesehatan hidup ini rumah tangga sing janten kula warga anu loba gunana ulah jadi pi omongan batur
Oke ti ayeuna Aa kedah siap nuangan log hayam kampung. Siap A? Sarang jamunya A. Insya Allah stamina akan kuat tak log eta. Kedah banyak berguna. Sebenarnya nih. Eta naon nih? Cewek, cewek teh di barang anu cekung watakna bisa ngadatangkeun rasa anu patojaknya. Rasa anu ti citeureup Tici hulut sarang rasa anu tici gobang aina parantos ka hiji ruket raket paheut bageuh ka hiji upami di dapur eta cewek teh sok dianggo nyambel aya cengek aya gula aya bumbu aya uyah ana direndos janten hiji rasa anu dipikasep ku sadayana aa resep pang sabal resep pisan tah engke neng bakal tiasa nyambel insyaallah tos aya cewek teh mun cewek ieu maneh bari dipupuskeun neng cewek ieu cewek anu cepeng ku neng bari dipupuskeun ku Agus ikhlas rido neng ikhlas ridho keur korban merdeka. Tak ieu tilam kedah nama ieu teh ku ieu neng, neng jurujas. Kedah nama ku Samah ieu teh nya. Aya. Hatur ka ku ieu. Tah aing Samah teh kamari abdi mandu di Cina ieu teh namina teh Klasa. Klasa. Mohon Klasa basa di Cina mah namina teh teh. Aah, lamun hidep aya tamu di bumi sing dareh deh some hari hate amparkeun Samah tuluy subuhan kubudi anu parani ieu ge sami pangitan lamun urang hirup di alam dunya kudu didasaran ku agama jeung dari agama urang peupeuskeun di dadasaran ku Klasa cenah mister rada empuk ah ari dina sopa mah nya urang peupeuskeun aa ngadegna paling dieu neng paling ditu keun da daya hiburan ieu ah urang panjangkeun wae nang tuah mangga tuang aa neng heula nagok neng nagok biasa nagok biasa aa bade meupeuskeun ieu etana di bika a sapatuna mohon tos sapatu wae lancinan mah teu keung wae ka mohon sapatu wae ka dieukeun a tangohkeun nah neng tingali eta ibu jari aa eta ibu jari aa teh ageung alit alit neng resep kan ageung kana alit naon namun ibu jarina alhamdulillah panjang pondok neng pondok aa ieu cekolot lamun ibu jari panjang bakal panjang jero panjang yuswana sami wae lah ieu masih bawa siloka sasmita nu penting ayeuna ieu neng urang peupeuskeun sok tumpangkeun ka dieu tumpangkeun ka dieu ditekan ku neng nah toel heula saeutik aa aya karasa eta getaran rasa ditoel ku neng ditoelan neng aya ditoelan iya aya getaran rasa aya toel sakali sakali nah neng tong kaget neng ayeuna noelan ibu jari saageung kieu aya kukuan engke oge bakal noelan nu saageung kitu tapi engke moal aya kukuan nya sambungkeun rasa tah itu urang peupeuskeun siap meupeuskeun ka asih duaan dina mangsa bobogohan ayeuna pantos laksana ku acara meupeuskeun log hiji dua tilu kencak atos wala buka sakedik neng buka sakedik mister bari dipoto aya atos kumaha eta katingali neng kumaha bucat log abi tuan teu nyebat bucat alhamdulillah mana kendina neng kendi dina babakti ka nu janten salaki kudu titih rintih akeun eta ibu jarina dinya ka dibanjur ku si neng ka dibanjur ibu jarina nah sok dibanjur tisuna siapkeun neng sok dibanjur eta ibu jari si aa turut patuh kumaula ka caroge bager etak teh kawajiban salira sabab ais taroge salaki eta pangeran di alam dunya mangga dibanjur neng hiji dua tilu dibanjur ku cai kaiman kawas ka asih tisuna dipasihan neng dielap tah lalaunan neng dina ngusapan ibu jari si aa si aa lamun rusuh teuing linuen alhamdulillah tu aduh luar biasa bakti nak nugelis kan janten suami cekap bagi dilebetkeun deui ah kana wadahna sup atau cekap pisan gugah keun gugah sayang bidadariku tercantik hari ini untuk dan untuk selamanya cekap alhamdulillah mangga eta cepeng kuduaan eta naon namina a maoneng kendi kendi tingali ku neng toong poe nya dina paribasa Sunda ulah sok noong ka kendi sabab poe hidep oge mudah-mudahan sawangan hidep jaga sing saang padang narawangan ayeuna kabagjaan ieu urang peupeuskeun ameh terbuka jalan dina rumah tangga kendi aya dua bagian bageur anu luhur eta disebutna hulu kendi anu handap disebutna bujur kendi tah aa tos nyepeng handapna berarti aa nyepeng naon eta
Bujur pendidikan tuh neng nyepeng luhur nak. Nah, kepuruan anak neng. Nah, eta teh nyepeng naon neng neng teh? Ulur kendi. Urang pepeuskeun. Mepeuskeun kendi. Mepeuskeun masalah pepeja kudu dipepeuskeun kuduaan. Lamun aya masalah dina rumah tangga ulah mamawa ka bapa, ka mamah, ka pihak katilu sabab moal selesai. Tapi dibadamikeun diselesaikeun kuduaan. Ieu si mosiroka anak mepeuskeun kendi. Siap. Latihan heulanya ah. Upami etangan satu angkat. Satu. Iya, teh disingkat pinggang ti pari dieu mah. Dua ka hadap. Dua. Tilu digoyang. Goyang, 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 digoyang. Goyang mesin sarua. Aa ka kiri, neng ka kiri. Aa ka kanan, neng ka kanan. Siap. Satu. Dua. Tiga. Ah. Sabilulungan acan eta latihan. Satu. Dua. Tiga. Iya digoyang-goyang. Sabilulungan dasar gotong royong. Sabilulungan sifat silih rojong. Satu, dua, tiga goyang saeutik. Empat lemparkan. Alhamdulillah rabbil alamin. Pepes, mudah-mudahan ieu jalan dina sorangan hidup rumah tangga saang padang nawangan. Alhamdulillah rabbil alamin. Aya saeutik taneng ieu. Nah, terus puter. Puter terus di jalan loba lalaki kaset gandang pertentang mawa Avanza mawa expander terus tadi kali terus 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 awas loba gogoda rencana terus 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 aa lihat aa nah eta hiji suami tercinta aa Agus Yudin alhamdulillah kira-kira rencana yang